Lain beresan, lain naon Naon lalaki ieu teh ngan teh? ngome HP we. Beresan Tah atuh. Beresan naon ieu tah baju Itu bagian nu bari awewe. kitu mah geura daripada Tilep mah. kitu mah. Bagian awewe tilep-tilep mah. Naon ieu euy? Rajeun aing naon ieu mah 2000 ah tah. Ah. Rajeun manggih Lumayan 2000. segitu Naon? sabatang Yang tuh. 2000 mah mah kena permen-permen acan. Capek awewe teh bantuan geura imah kalak hayuh we. Kitu teh jeung kitu eh pegawena teh. Ieu euy. Ah, rajeun aing ah 5000 tah Nah, bae ah. Mahi tuh setengah bungkusin. Ih, Mahi tuh ah. Setengah bungkusin. Rape aing hayoh we teh meresan baju we. Nyisrika nyusuhan nanya awewe kabeh nanaon. Ih, nah, ieu euy. Wah. Anjir. Awas atuh. Duit euy. Ah, mantap. Hiji, dua, tilu, empat. Ya, ieu ikhlas ridho ya. Bae mah jeung naon gitu ieu mahi setengah bungkusin. Bener ieu ikhlas ridho lillahi taala ieu di emang. Ridho bae. Bade dipeserkeun ayeuna dibalanyakeun wios Heeh, ridhonya. Muruhan eta non teh nilepan bae ikhlas. Esik ah, bade ka warung heula nya. Heeh ji.